Doraka ka salaki mah boro-boro di akhirat, di dunya keneh oge tos dikontanan. Matak dina nyarios tong dugi ka ngaluhuran salaki, komo wani nyentak. Ulah nyapirakeun dugi ka ngarendahkeun kana pagawean atawa panghasilan salaki. Gede leutikna lain tolak ukur jang kahirupan mewah, lain teu hayangeun salaki teh. Da sakitu mampuhna, syukuri anu diikhtiaran ku salaki. Lain sabaraha jumlahna, tapi sakumaha barokahna nu dihasilkeun pikeun anak pamajikanana. Sanajan pagawean salaki urang teu matak beunghar, tapi Allah mah teu weleh nyukupan. Buktina, raga dibere sehat, beuteung anak pamajikan kaeusian.